جمالك ما في سنين ما شافت مثل عين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Shadaqallahul 'azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim, wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Wa qala nabiyuna Muhammad, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aydan kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Qalu man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man 'asani faqad aba. Al-mukarramun wal muhtaramun, mulia dan dihormat kasadayana para alimul ulama, para kiai, asatid wal asatidah, khusus guru orang mulia pangersa Bapak Kiai Ridwan beserta keluarga, mubalik cilik terus nyampaikan tausiahna ka urang sadayana, doakeun urang mudah-mudahan khusus Bapak Kiai Ridwan, umumna sadayana tokoh masyarakat, para kesepuhan anu aya di wilayah Bogojong ieu mudah-mudahan sing ditambih panjang yuswana ku Allah Subhanahu wa taala, ditambih kabarokahan sareng kamuliaan salamina di dunia dugikeun ka akhirat, amin. Mengaminan didoakeun sing jadi ahli surga. Bukan ngawak ya amin heula jadi ahli surga. Nu dihormat akhirul kiram pimpinan acara Qori nulis ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Quran, segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi kita Nabi besar Muhammad, dan seluruh lapisan masyarakat beserta para donatur anu tos menyisihkan hartana diinfakkan untuk membantu terlaksananya acara pengajian di siang ini. Mudah-mudahan naon rupi usaha sareng pengorbananana dibalas oleh Allah dengan pahala yang berlipat ganda dari dunia sampai akhirat, amin. Lebih dihormat aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah beserta Ibu, jamaah sekalian hamba Allah yang dimuliakan Allah, santriin wal santriyat rahimakumullah. Dipayun salaku tata kahormatan dina agama urang mulia, mangga urang sami-sami muji syukur heula ka Gusti Allah kalian ucapan alhamdulillah. Urang masih dipanjangkeun umur, sehat wal afiat, masih dikasihan anugerah waktu Gusti Allah keur milari karidhoan Allah Subhanahu wa taala dengan menghadiri acara pengajian di siang ini. Mudah-mudahan kumpulna urang sadayana dina dinten ieu sehingga jantankeun wasilah sareng sababiah kana turuna rahmat panghampura serta ridha Allah keur urang sadayana.
Salawat dan salam semoga tercurah limpah ruahkan kepada baginda alam yang mulia Nabi kita Nabi besar Muhammad. Tak lupa kepada para keluarga, para sahabat, dan kita semua sebagai umatnya mudah-mudahan mendapatkan syafaatul uzma yang nanti di yaumil qiyamah. Amin. Ibu bapak jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, hari ini kita sedang memperingati dilahirkannya manusia agung, manusia yang paling dimuliakan Allah, manusia yang paling dicintai Allah, sehingga Nabi Urama disebut sebagai Habibullah, Habibur Rahman, kekasihnya Allah Subhanahu. Seluruh anbiya mursalin dari Nabi Adam sampai Nabi Isa semua sudah dimuliakan Allah. Hanya tidak semulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitukan ka Allah ngadaukeun dina hadis kursina, laulaka lama khalaqul aflaq. Seandainya tidak aku ciptakan Muhammad, tidak akan ada alam semesta. Moal aya urang, moal aya dunia, moal aya surga, moal aya neraka, moal aya langit, moal aya bumi. Alhamdulillah Allah nyiptakan Nabi Muhammad, maka dari nurnya beliau diciptakan oleh Allah alam semesta ini. Alhamdulillah. Padahal ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah, Nabi kita usianya hanya 63 tahun. Sedangkan nabi-nabi terdahulu, apalagi yang namanya Nabi Adam disebut Abul Bashar, bapaknya seluruh manusia, usianya hampir mendekati 1000 tahun. 937 tahun usia Nabi Adam alaihi. Bahkan tinggi badannya kalau dimeterin di zaman sekarang kira-kira 30 meter. Lebar dada lagi 12 meter. Ibu kabayang ya tanda segede naon. Tanya ya tanda. Usianya panjang, manusianya tinggi besar. Tapi kenapa umat-umat terdahulu mereka berdoa kepada Allah ingin dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena nabinya paling mulia, umatnya pun mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu. Ibu, Nabi Adam hanya satu kesalahannya ketika di sorga, itu pun dihasut oleh iblis. Sujudnya Nabi Adam tobatnya kepada Allah 40 tahun. Lebih kabasih alam dunia di India, kucai mata Nabi Adam lebihkan jadi sadanau. Ngesbinuh kucai mata Nabi Adam, sadanau pinuh ngalir. Jadi 2 sungai di India, sungai Gangga dan sungai Yamuna. Wajar ya dia, manusia setinggi 30 meter, lebar dada 12 meter, mungkin sekali nyakcerak rencai mata sadrun. Kalikan 40 tahun. Ibu kabayang cai kiina sakumaha ya. Subhanallah. Nabi kita 63 tahun. Coba kita perhatikan umat-umat dulu, nabinya meninggal dunia, umatnya habis, datang lagi nabi yang baru, berganti dengan umat yang baru. Tapi Nabi Muhammad SAW sudah meninggalkan kita, sudah tidak ada di alam dunia, sudah berapa abad, tapi umatnya sampai hari ini belum pernah habis. Jangankan habis, justru akan masih bertambah banyak. Walaupun imannya semakin hari semakin tipis, semakin hari semakin rendah. Hanya umat Nabi Muhammad ini jangan kecil hati. Walaupun hidupnya tidak selamat dan sepanjang usia umat-umat terdahulu, tapi umat Nabi Muhammad SAW ketika beribadah kepada Allah, sedikit ibadahnya, tapi pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu. Ibu punten, payunan simkuring aya cai aqua. Ieu sabotol lamun dikana gelas kan bisa jadi 3 gelas leres. Ibu nyuguhan cai segelas kasalaki ibu, kacaroge ibu menang ganjaran sarua jeung ngalaksanakeun salat sunnah 200 rakaat ageun teu pahalana.
cek sima di tukang mama hayang 2000 rakaat rek dibawa jeung emerna eta mah nyungkun rek di banyu rasa lakina meureun besar pahala subhanallah 63 tahun paling berhasil mendidik umat ke jalan keridhaan Allah. Kenapa? Karena Nabi adalah manusia yang paling pandai memberikan contoh yang baik kepada umat. Ketika Nabi perintahkan kita salat, apa Nabi sampaikan? Sallu kama ra'aitumuni usolli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Nabi namun salat ngangkatin pandangan ibu ketika takbir Allahu Akbar. Dicontoh oleh sahabat sampai ke kita sebagai umatnya. Nabi baca Fatihah, Nabi baca surah yang lain, Nabi ruku'i tidak sujud, Nabi ucapkan salam, Nabi zikir berdoa, kemudian baru Nabi keluar dari masjid. Bahkan Rasulullah ibu lamun salat sunnah saking lila maca Quran keur salat, nepi pun kabengkak ya. Kakinya Rasul sampai bengkak. Ya di kita juga banyak sekarang yang bengkak kaki, hanya asam urat. Beres. Nabi saking panjangnya baca Al-Quran ketika sedang sholat. Subhanallah. Makanya dicontoh oleh orang-orang Arab sekarang di Masjidil Haram di Mekah, di Masjid Nabawi di Madinah. Masuk bulan Ramadan, bulan puasa, di ditu tarawehna 4 jam. Ibu orang sabaraha jam taraweh? 1,5 jam beres, betul. Dengan surat lagi nu para renek di orang. Makanya bapak-bapak di masjid lamun bulan puasa beres salat isya sok teu cicing di jero masjid kala luar heula sugan teh rek naon horing ngintip imam. Saha imam daya? Bekolot we ka hareup geus di tukang sing jerebe kolot lila ieu mah. Ciri teh sabar. Orang kalau sabar ikut sampai selesai, yang ikut berjamaah sholat tarawih di Masjidil Haram di Masjid Nabawi bukan hanya orang Arab, jutaan umat Islam dari Indonesia di sana ikut melaksanakan sholat sunat tarawih sampai jam 1 penting karak beres. Coba hayangnya hoyo Ridwan kali-kali tarawih diurang sampai jam 1 penting. Kiai beres imaman nyeleka tukang makmum tinggal karpet. Jangan salahkan imam, kitanya yang belum sabar, betul. Kalau sabar siapapun yang imamin, mau yang tua yang muda, ikut sampai selesai, insya Allah. Iman sakalina di imaman Gunung Ora Ekspres 20 rakaat tambah witir tilu 20 menit beres. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sarua amin rata-rata gitu. Mending amin dia mau ujung wungkul min. Kus manggil babaturan bae. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Yasin wungkul. Subhanallah nepi ka atam Yasin wungkul. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Budak leutik emprak di tukang. Tah cocok aya ekspres. Budak leutik cocok aki-aki ripuh di tukang. Ndak sujud deh. Aing can menang sarokat aja. Nini ketincak mau kena meni muter-muter itu kan. Ya pingus baseuh bajuna ku kesang udag-udag imam. Menang 10 rakaat makin lila makin lieur pas sujud cungkel pingsan. Gotong ku budak ora bawa keluar di masjid asukeun kana jero bedung. Bubar tarawih ulang-ulang hati-hati di jero bedung poek amat. Ada melampu apa ya? Bubu batur nak kulung bedung. Makanya Nabi ajarkan sabar dalam hidup. Nabi manusia paling dimuliakan Allah ketika syiar Islam. Satu saat Nabi berangkat ke masjid. Mende orang berangkat ke masjid kadang Nabi berdua heula karas.
yang bedung sarua. Disebut ke bedung ke Ridwan tadi. Ai tadi tebel sok naranyakeun mun teu ditabel. Ustaz mana bedungna? Saya pernah ngaji ibu ke wilayah Sagaranten, Jampang, deket Jampang Surade. Pas abdi mapah bareka panggung, ibu-ibu ngagorowo, Pak Ustaz disebut ke bedung, sugan teh sok mamawa bedung. Ya kira-kira we atuh cerita ibu ceramah mamawa bedung kumaha. Ya Allah, ya Karim subhanallah. Geleuweung adzan ya deh. Allahu akbar. Nabi berangkat ke masjid. Ternyata datang ke tengah jalan orang-orang yang benci dengan Rasulullah. Mereka sudah siapkan di tangannya ada kotoran unta. Di mulutnya sudah ada ludah yang sangat kotor yang akan diludahkan ke wajah Nabi. Nabi jalan. Pas lewat dipanggil, "Woi Muhammad," pas Nabi jilat. Diludahi wajah Rasulullah. Bayangkan ibu, manusia paling dimuliakan Allah, kekasihnya Allah, di jalan diludahi wajahnya orang kafir. Apakah Nabi marah? Tidak. Justru Nabi malah membalas dengan untayan doa. Yang paling utama Nabi bacakan alhamdulillah. Nabi diludahi wajahnya mengucapkan alhamdulillah. Lamun orang rek hadir ngaji datang ke jalan banget di ciduhan tetangga. Kira-kira rek ucapkan alhamdulillah apa haram jadah? Jadi ibu-ibu selop aing madu macan kena buntun. Ya, Nabi sabar. Makanya kata Nabi, as-sabru awalul ibadah. Sabar itu awalnya ibadah. Dasarnya ilmu, artinya barengi dengan sabar. Ya ngaji untuk sabar kas kubar kita digaras. Wanci kieu modenya sok gogolehean di imah gogoleran. Hari ini dipakai ngaji, tapi karena sabar ikut sampai selesai. Nutu sabar banti tadi geus katingali diukna teu betah. Dan usah diset, usah geser diangan sendal ujung-ujungnya, pura-pura kacai koros balik baheula. Dia datang ka imah, pandai imah can dibuka tiung lalu pasang di heula. Hareudang. Aya nu kitu aya. Sulah kacung ulah. Beleur alung-alungkeun kana kasto. Tanya aya RT namu assalamualaikum ngintip ka jendela. Ih aya Pak RT era meureun nyabak sirah teh make tiung. Jago tiung dina kasto mani pede teh dicileuk heula, teh nyeut tiungna lesang murad teu kacokot sempak saladu. Yang mereka nasi ayo mulakan pantau RT bari tunggul sesuriannya teh kurang si RT datang-datang sesurian tinggal itu nak kaca ipas jilot indalillahi menci pantau teh keluar dari Daudzubillah inilah perjuangan agama dari berbagai macam sisi ujian akan datang diuji kesabaran kita karena manusia yang punya iman tidak akan terlepas daripada ujian keimanan. Oh barangkali orang kaya tidak diuji keimanannya, justru kekayaannya jadi ujian keimanannya. Bisakah dia memaslahatkan hartanya di jalan Allah? Makanya dicontohkan ku Nabi Sulaiman alaihi. Nabi paling kaya Nabi Sulaiman. Dibagikan hartanya kepada umat tidak pernah habis. Bahkan Nabi Sulaiman sampai meninggalnya hartanya makin berlimpah. Di mana kosong malun min sedaqatin, tidak akan berkurang harta yang kita sedekahkan. Makin banyak harta diinfakkan di jalan Allah, akan makin banyak keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ibu, Bu, Siti Khadijah itu ummul mukminin. Ibunya dari seluruh manusia yang beriman kepada Allah. Siti Khadijah itu milioner, orang paling kaya di Mekah. Bayangin saja, sepertiga kekayaan Mekah itu dikuasai oleh Siti Khadijah. Tetapi Siti Khadijah ketika akan meninggal dunia, baju yang terakhir dipakai Siti Khadijah sudah ada 80 tambalan. Soek tambal deui, soek tambal deui, soek tambal deui. Kita baru sobek sedikit udah buang ganti yang baru, betul. Hartanya habis dipakai membela agama Allah. Ya Rasulullah, silakan ambil semua harta saya, pakai untuk li'i'la'i kalimatillah.
Bahkan ketika Siti Khadijah akan meninggal dunia sampai memanggil putrinya Siti Fatimah, neng kadia sekedap umi badai peryogi. Ya awak umi tos lemah gelis. Besi kabunjeng dongkap malaikat Ijrail ngejemput umi. Tolong sampaikan kepada ayahandamu, sampaikan kepada Rasulullah caroke umi. Mau bilang ke Rasulullah, ke suaminya, mau pinjam sorban Nabi, malu tidak berani ngomong. Umi takut dengan azab kubur, umi takut dengan siksa kubur yang disampaikan Rasulullah. Dan sekarang belum ada kain kafan. Ibu, kain kafan teruskan kaki Ridwan sabar artos kain kafan hari ini. Mual sampai 200.000, mual. Siti Khadijah orang paling kaya di Mekah saat akan meninggal dunianya kain kafan di KPS. Tolong sampaikan kepada Rasulullah, umi mau pinjam sorban beliau yang suka dipakai ke Gua Hira kalau menerima wahyu dari Allah. Saking isin kalau jantan caroge mengistiqomahkan sifat malu di depan suami, karena tugas istri yang solehah adalah dawamul hayam min zaujiha, mengistiqomahkan sifat malu di hadapan suami sampai akhir hayatnya. Lain keranyar panganten kumpul pan urang mah keranyar panganten sopan kasalaki liwat hareupeun salaki meuni bari dodongkoan. Punten ngiring langkung rek nyoguan dahar mau kobokan mun siga susternya sok. Ayeuna salaki yang hunya nalawang pangto beda kahalangan ibu rek liwat boro-boro punten gajleng direngkahan. Kadang-kadang di Koreaan make suku cokor atau cokor. Aya begitu aya. Meni kumplit ge aya kabeh. Siti Khadijah malu dengan Rasulullah. Akhirnya Nabi menghadap kepada Siti Khadijah. Apa kata Rasulullah? Wahai istriku tercinta, istriku sayang, apakah engkau merasa menyesal hartamu habis dipakai membela agama Allah? Kata Siti Khadijah, ya Rasulullah, sedikit pun dalam hati saya tidak pernah terlintas rasa penyesalan harta saya habis dipakai membela agama Allah. Justru ya Rasulullah, sebelum saya meninggalkan dunia, ada satu hal yang ingin saya sampaikan. Mau apa? Kata Siti Khadijah, ya Rasulullah, seandainya hari ini aku dimatikan Allah, hari ini aku dikuburkan, besok engkau berjalan lagi berdakwah Islam, mensyiarkan agama Allah, berkeliling ke tiap wilayah dan daerah, engkau melewati satu sungai, di sana tidak ada jembatan, sementara saya sudah tidak bisa lagi membantu dengan harta karena saya sudah ada dalam kubur. Tolong ya Rasulullah, gali kuburan saya, kata Siti Khadijah, ambil tulang belulang saya pakai untuk jembatanmu ya Rasulullah. Membantu seorang suami yang menjadi mubalik, yang menjadi pendakwah agama Allah, semua hidup dan matinya dipersembahkan untuk menolong agama Allah Subhanahu. Apa kata Nabi? Wahai istriku, jangan khawatir, walaupun sekarang kain kafan belum ada, tapi malaikat Jibril sedang turun dari sorga membawakan kain kafan spesial untukmu wahai istriku tercinta. Ini janji Allah, in tansurullaha yansurkum. Siapa orang yang menolong agama Allah, hidupnya akan ditolong oleh Allah dunia akhirat. Amin. Memeh mawat nage geus dibubunga ku Allah ku Rasulullah, kain kafan nage spesial di surga. Subhan. Lamun kain kafan di surga otomatis isi lagi mau diasupkan kalau sejen pasti diasupkan ke surga. Karena barang-barang di surga yang ada di dunia semua akan dikembalikan ke surga. Mana? Satu Hajar Aswad. Hajar Aswad itu batu hitam yang tadinya putih. Itu benda di surga ibu. Nanti setelah terjadi kiamat akan Allah tarik lagi, diangkat lagi, ditaikkan lagi ke surga. Makanya jamin lu berangkat ibadah haji jeung umroh perebut hayang nyium Hajar Aswad. Cek ibu abdi pancan berangkat umroh, can berangkat ibadah haji. Hayu atuh bareng jeung sim kuring ke tanggal 28 November. Amin. Ke tanggal 1 Desember berangkat deui. Amin. Parebut ibu di ditu kabeh jamaah hayang nyium Hajar. Lucan berangkat kumaha boga salaki ibu nyium panangan caroge ganjaranna sarua jeung nyium Hajar Aswad. Alhamdulillah. Komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung Hajar Aswad. Jeung ibu hayang aslinya atuh mangga. Mudah-mudahan didoakeun ku sim kuring sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh. Amin. Hoyong ibu naik haji. Mangga naik ka panggung ade. Teu hayang naikkan haji mah. Hayang ai daftar henteu.
ditanya ku tetangga mendingan ngajawabna euceut tos berangkat umroh ibadah haji abdi mah can aya panggilan. Nyebutna teh can aya panggilan ai daftar can dipanggil di mana? Daftar heula itu sah. Oh panco ibu can gaduh haji sarek daftar make naon ulah datang ka yayasan. Dongkap heula ka Gusti. Bangun tengah malam sok nyuhunkeun ka Allah. Allah yang punya Mekah, Allah yang punya Madinah, Allah yang punya alam semesta, Allah yang menghidupkan kita. Urang mah tinggal mentana sing khusyuk, sing tawadhu, sing istiqamah. Cek ulama salah sahiji waktu diijabah doa itu adalah nisful lail tengah malam. Osok harudang tiba-tiba sok acarai ngalawu apa ki? Tai. Ya awan penyakitna wer ki itu ngisang-ngisang aja. Tapi sin kuring yakin nu haladir di dieu mah rajin hudang tiba-tiba ngalaksanakeun salat sunat tahajud. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Subhanallah. Sujud dina amparan sajadah abdi sumujud pasrah tundukkeun mastaka urang dipakai sujud ke Allah di saat orang lain sedang tertidur pulas. Kita bangun mengangkatkan tangan sujud ke Allah, yakin doa orang bakal dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. The penting sing yakin nah hate insya ibadah ka Allah kudu wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yakin, kudu sing nepi ka datang al yakin. Sebagian ahli tafsir ngamaknaan dia kalimah al yakin dengan al maut hartosna hirup ke dalam dunia. Wajib ibadah ka Gusti anta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Orang ibadah ka Gusti Allah kudu seolah-olah orang ningali ka Gusti Allah. Walaupun dalam kenyataannya mata kita tidak bisa melihat Allah, yakinkan di mana orang Allah Maha melihat, Allah Maha mendengar. Siapapun kita kalau sudah merasa hati selalu diperhatikan oleh Allah, insya Allah apa yang akan kita bicarakan mau melangkah kemanapun akan dipikir terlebih dahulu. Abdi nyari waskia ayam manfaatan mualnya kira-kira nganyarikin hati batur mual ya pasti akan dipikir. Saya melangkah ke sana ada manfaatnya enggak? Jangan-jangan ini ada mafsadatnya. Ini Islam kata Nabi min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Sebaik-baik orang Islam adalah mereka yang bisa meninggalkan apa yang tidak bermanfaat dalam kehidupannya. Ada manfaatnya silakan, tidak ada manfaatnya sudah tinggalkan dan buang jauh-jauh. Insya Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nabi waktu kecilnya saja sudah diuji imannya oleh Allah. Bayangkan ibu baru 2 bulan dalam kandungan ibundanya Siti Aminah, ayahandana Said Abdullah ngantun ke alam dunia. Nabi lahir ke alam dunia, yuswa 6 tahun, ibundanya pun sama meninggal dunia. Yuswa 6 tahun Rasulullah sudah menjadi yatim piatu. Makanya tadi anu ngabantos menyantuni yatim piatu insyaallah. Ana wa kafil yatim fil jannati kahatain kata Nabi. Nanti di surga akan berdampingan dengan Rasulullah seperti ini. Amin. Ya Rabbal cek ibu abdi ge panboga yatim di imah lain alin ngurusan dan ngesalkeun. Emang seperti itu ujian. Orang kalau ngurus yatim jaminannya surga, kalau tidak dikasih ujian enak banget betul. Makanya ngurus yatim kudu sabar. Kenapa? Wajar mereka tidak punya orang tua yang melahirkan sudah meninggal dunia. Dari kecil hidup sudah penyendiri. Ketika ada menyantuni, ada anu ngasuh, wajar sedikit agak bandel. Yang penting masih ada dalam batasan wajar, insya Allah. Itulah ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nanti akan berdampingan seperti ini kata Nabi, orang-orang yang menyantuni dan mengurus yatim ketika hidup dalam dunia. Tadi saya bilangin mana qasal mal min sedaqatin, tidak akan berkurang harta yang kita sedekahkan. Hanya iblis itu makhluk Allah yang paling tidak suka dengan manusia yang ramah, dengan manusia yang dermawan, dengan manusia yang biasa bersedekah. Dihasut tuh iblis.
tadina niat arek sedekah 100.000 datang ke majelis taklim ieu leungeun eueuh mataan tapi giliran rek sedekah nyawa aya koropa karepen nah dompet aya 100.000 50.000 jeung 5.000 dibuka dompetna dikodok padahal tadi tinggali pas dirampak ieu leungeun apaleun ieu rasa 100.000 gede deui ya tah ieu 50.000 tah ieu panglepekna 1.000 tadi tinggalina copot asupeun kana koropa koropa liwat pas ningali kana dompet nu 100.000 nu eueuh eta bubar ngaji batur geus balik nepi ka imah masing-masing ieu mah nu hiji campelu we hareupeun majelis cek DKM ku naon bapak ibu teu eueuh cicing wae salah ngasukeun duit ari tukeran deui astagfirullah. Awas hati-hati biarpun kecil sok yang penting kuncina ikhlas lillahi ta'ala. Kalau ikhlas besar pahala amin ya rabbal. Ada kadang-kadang orang pura-pura ikhlas bos Pak Kiai ieu bade ngarenov mushola ieu sabaraha budunana cek Kiai per kakak 100.000 saminggu sabulan 400. Coba bapak-bapak abdi keur aya rezekina ya alhamdulillah abdi mah saminggu 1 juta. Tah 4 minggu 4 juta sakalian geus 5 juta lempengkeun. Dan abdi titipnya Pak Kiai kin lamun diumumkeun di masjid poe Jumaah, ieu ajis nu 5 juta tong disebutkeun ti abdi. Abdi izin hayang ikhlas karena Allah alim ria. Saya telah mendidik. Cek Kiai ke kumaha ngabejakeun ka masyarakat abdi laporanana. Bejakeun we cenah ti hamba Allah anu imana sisi jalan deukeut masjid 2 tingkat warna hejo aya mobil Avanza. Ai ngomongna yang ikhlas karena Allah mun ria tapi cirina mah dipapa hiji-hiji atuh saeb deui wae pahala. Ya kuncinya ikhlas lillahi ta'ala. Insyaallah ikhlas nanti akan dibungakan oleh Allah. Bunga Allah tuh beda dengan bunga bank di dunia. Satu saja dibalas 700 Allah subhanallah. Ya Allah ya karim. Mudah-mudahan sing berkah sadayana. Terus setelah ayahnya ibunya meninggal, yang ngurus Nabi siapa? Kakeknya Sayyid Abdul Muttalib. Makanya geuning kaprahnya di urang oge ayeuna lamun aya urang kali ditinggal maut ku indung bapana, lamun aki ninna yakena sok diurus ku akina ku ninna leres. Aya nu ngurus incu di dia aya. Insyaallah agung pahalana nu penting ikhlas. Amin. Makanya aya bahasa sok leuwihnya angka incu tibatan ka anak. Eta emak kadaharan ditutununa dikelan wae jeung saha jeung incu. Eta abah meuli cocowan meuli baragus kitu bah jeung saha jeung incu man incu we. Bakana wajarnya kalau urang baheula lamun arondangan kanu hajat sok marawat carecet saku tangan. Kenu hajat ngaleos ka dapur buru-buru diamparkeun papais wajib ali wah dibungkus asupkeun kana jero kutang. Balik ondangan cek salakia umisnya balik ondangan kutang sini dengan gedean gitu dikeluarkan ayah wajib yang ahli orang ingat ka incu subhanallah 2 tahun ngurus Nabi sama kakeknya pun meninggal dunia usia 8 tahun Rasulullah sudah tidak punya ayah tidak punya ibu kakek pun meninggalkannya tapi walaupun kakeknya orang kaya pamannya orang terpandang Nabi dididik na merih, Nabi teu dimanja ku sepuhna. Padahal kakeknya orang dihormat saat itu, pamannya orang sangat dikagumi saat itu. Mendidik Nabi, bahkan Rasulullah mah ibu nepikeun ka diajar ngangon kambing. Ngangon domba Rasulullah itu manusia paling dimuliakan Allah. Ageun sakedik Yuswa 12 tahun diajak ku mamangna diajar dagang, diajar usaha. Tadi manja tadi acisnya yang jajan nangis segera ulin kali itu tidak seperti itu. Pengen punya uang, ayo ikut sama paman, ikut berdagang. Berangkat nuturkeun mamangna ka negeri Syam ka Syria. Pulang dagang setor ka Siti Khadijah. Makin dewasa kejujuran Rasulullah makin terlihat oleh Siti Khadijah. Diperhatikan ku Siti Khadijah. Semenjak Muhammad mengambil dagangan dari saya kata Siti Khadijah, harta saya sudah tidak terhitung lagi. Makin benar Siti Khadijah itu. Akhirnya di saat usia Rasulullah 25 tahun, Siti Khadijah usia 40 tahun,
sudah tidak lagi bisa membendung rasa cinta dan sayangnya kepada Nabi. Akhirnya Siti Khadijah melamar Rasulullah. Kangjeng Rasul mah dilamar, lain ngalamar. Manusia paling dimuliakan Allah Subhanallah. Bagaimana selesai menjadi suami Siti Khadijah di situ. Ibu Siti Khadijah malam Rasulullah pada angkat ke mana-mana, digendeng di lebat bumi sampaikan ke pantai payun. Ibu sok itu tara kacaranya. Iji tadayahoan bayakin. Mun kangjeng bade uwi di mana-mana, Siti Khadijah tos nangtung payunan lawang pantok, pakai pakaian yang paling bagus, paling rapi, sudah pakai segala macam kosmetiknya dipakai, perlengkapan kecantikannya dipakai untuk menyambut suami tercinta. Dongkap kangjeng Nabi langsung dicium pandangan Rasulullah, dicium pipi Rasulullah. Cek kangjeng, istri yang mencium pipi suaminya mendapatkan pahala sama dengan sedekah kuda 140 kuda. Punten di bojong anu gaduhan kuda teh. Daya sok mangga bisi ibu peteban canten hoyong ngabukoskeun, tanya harga kuda paling murah sabaraha? 15 juta. Paling murah 15 juta. Ibu tegaduh kuda hiji-hiji acan, tapi bisa sedekah kuda 140 kuda. Nyium pipi salaki sabelah, dua belah 280 kuda disedekahkeun. Kali ke 15 juta, 4 miliar 200 juta rupiah. Alhamdulillah. Makanya cara gewih di mana-mana itu sok cari cingwae nangtung haleupun lawang pantau dadahan salaki jauh kene Pak kuda Pak kuda gitu. Cek salaki lah hayeun pipi aing. Ini umat Nabi Muhammad itu besar pahala, hidupnya sebentar tapi pahalanya melebihi umat terdahulu. Alhamdulillah. Makanya orang mah sok ngadoa teh hayang panjang umur bari barokah. Sebentar tapi banyak pahala, bisa mengalahkan yang usianya panjang pahalanya. Ini umat Nabi Muhammad. Dongkap bungi Jumaah disebut lagi malam sunnah. Baca Yasin malam Jumat ageng pahalana. Baca Tabarok, baca Al-Kahfi, baca sholawat. Marhaba subhanallah sallallahu ala sallallahu ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah asyraqal badru fakhtafat minhu misla husnikna qatu ya wajhas anta syamsun anta nurun fawqa nuri anta iksiru anta misbahus ya habibi ya rusakha ya muayyad ya imam al-qim ya nabi salam ya rasul salam ya habib salam salatullah Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi sallallahu alaihi wa mudah-mudahan salawat langsung ditampi ke Rasulullah. Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bentuk kecintaan kita kepada Allah dan Rasulnya banyak baca sholawat. Wengi Jumat ibu biasa yasinan terus tawassulan.
Baca sholawat perbanyak. Di kitab Mukasyafatul Qulub dijelaskan, satu kali saja kita bersolawat kepada Rasulullah, seluruh dosa kita bakal diampuni Allah. Kusakali baca sholawat, Allahu Akbar, subhanallah. Allah utus malaikat dari tetesan air wudhu kita itu. Ketika kita akan membacakan sholawat Nabi, terdengar oleh malaikat yang ada di aras. Itu malaikat langsung ngegebraikeun jangjangna ketika dengar satu makhluk Allah yang membaca sholawat kepada Nabi hanya satu kali. Eta malaikat langsung nyelup karena bahrun min nurin, ke lautan yang diciptakan dari cahaya oleh Allah. Nyebur. Pas udang tina eta lautan cahaya, malaikat hanya ngegebraikeun jangjangna. Dina eta malaikat aya bulu sakabeh bulu anu aya di malaikat, jumlahna sajumlah makhluk Allah anu aya di alam dunia. Bukan hanya manusia, termasuk jin, tatangkalan, babatuan, tanah, kerikil dan sebagainya. Manusia saja berapa miliar, belum pohon-pohonan berapa miliar, belum batu pasir jeung sajabana, gunung-gunung, semua dihitung, semua adalah makhluk Allah. Eta ayat sejumlah dina bulu eta malaikat. Setelah malaikat bangun dari bangun menurin dari lautan cahaya, digibrikeun ieu jangnya malaikat. Netes setiap satu bulu satu cahaya, satu bulu satu cahaya, satu bulu satu cahaya. Setiap satu cahaya diciptakan oleh Allah satu malaikat. Berarti sejumlah makhluk Allah dalam dunia dijadikan malaikat tina tetesan eta cahaya anu nyakrak tina bulu eta malaikat. Sakali baca sholawat sakitu dihampura sakabeh dosa ku Allah. Amin. Komo mun urang istiqomah ratusan kali sholawat. Amin ya rabbal. Karena malam Jumat singkah hade ieu mah keur yasinan yasin. Karat yasin ngumpul anak ngagedor mah si andin tara mah. Sadaqallahul azim. Eleh ku si andin tutupkeun Quran. Pindah kareupeun TV. Beres si andin pabukian santan daratan. Rep tibra hareupeun TV kerek teu salat isya can aya nu kitu. Jujur kergaji. Ai pas udang subuh-subuh salaki keur kerek gigireun. Udangkeun melihara rese ku pamajikan, "Pak, bedug di masjid." Oh, bedug di masjid. Ai sumut ngajawab mata beureum udang mantep. Batur geus bubar, ibu beres wudu salaki kerek keneh wae pan keheul lila-lila babarnya. Langsung make mukena ngamparkeun sajadah hareupeun salaki nu keur kerek. Niatna meuni kenceng, usalli ala hadzal mayyit. Lupat salaki hari teh. Ayo disolatin juga bajikan. Bahasa umat Nabi Muhammad seperti itu. Ya bah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ayo malam Jumat disebut lagi malam sunnah. Nu gaduh caroge, nu gaduh istri komo, ada ibadah yang sangat nikmat di malam Jumat, pahalanya lebih daripada di malam-malam yang lain. Ibu jima jeung caroge ibu, bapak jima jeung istri bapak, malam Jumaah ganjaranna sarua jeung maehan Yahudi 70 Yahudi. Gede teh pahalana. Ayo mun hayang nyaho maehan Yahudi kudu berangkat ke Palestina perang jeung Israel. Bagana salaki balik sholat isya, ibu dandan sing rapi, teuing hareupeun anak tawaran salaki moal ngartian ieu. Pak, rek maehan Yahudi moal. Cek salaki dah, hayu mah siap. Paling anakna ngomong kieu meureun bapak aing rek perang. Beres 70 Yahudi para raek sing jarungkal. Meme subuh ngahudangkeun deui, mah hudang atuh urang nyekekan Yahudi deui. Si pamajikanna mikir bapak sia dari can dikubur kabeh. 70 atuh Yahudi. Umat Nabi Muhammad banyak pahala. Alhamdulillah. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi berdakwah Islam. Satu saat Nabi ke Jabal Nur. Ibu Jabal Nur itu gunung cahaya. Jabal itu gunung, Nur itu cahaya. Jadi Nabi menerima wahyu di gunung itu. Di atas ada sebuah gua yang bernama Gua Hira. Sekarang Ibu, kalau kita naik ke sana, itu sudah ada tangga. Sudah ada tangga.
Dulu di zaman Rasulullah belum ada. Karena pilih di dia pada akad ibadah haji sareng umrah, usahakan nanti di sana naik ke Jabal Nur. Ya, di sana itu izin Allah. Cek ibu mamang geus kolot, boro-boro naik ke gunung, lempang tidak ke harga ngap-ngapan. Tidak seperti itu. Ada orang yang memang masih gagah, masih hebat, tapi baru setengahnya sudah turun lagi, gak kuat. Bahkan ada nini-nini usia 75-80 tahun masih bisa naik merangkak ke sana. Subhanallah. Kasasi kamar ya biangkat nyandak nini-nini duaan. Eta si emak naik ke luhur, alhamdulillah. Masya Allah, subhanallah, tabarakallah. Datang ke luhur, di situ terlihat ada gua. Bisa orang ngiring ke depan, didinya 2 orang. Nu saja minangtung ada, anu saja teh cali. Karena kalau yang satu berdiri, ukuran kita orang dewasa, kepala kita mentok ke batu. Sholat dirinya sholat sunat. Itu tempat sholat dan duduknya Rasulullah ketika bermuraqabah kepada Allah, ketika musyahadah ke Allah, berkhalwatna nabi dirinya. Makanya dituturkan ku para wali, dicontoh wali muraqabahna neangan tempat-tempat rehe. Uzlahna ke mana? Ka luhur gunung. Sunan Muria di Gunung Muria, Sunan Gunung Jati di Gunung Jati, Sunan Kalijaga di sisi Wahangan, matak disebut Sunan Kalijaga, kertapana ka Allah harita di sisi Wahangan, matak wajar disebut Sunan Kali. Lagi lo baru nurutan di urangan tibalik Sunan Jaga Kali. Karieu juga jujur sisi Wahangan. Tapi yang dimuliakan Allah, Nabi ketika syiar Islam diuji kesabarannya oleh Allah. Tapi karena ilmunya kuat, ilmunya hebat, gudangnya ilmu itu Rasulullah, ditambah kesabarannya Nabi yang tidak ada tanding, akhirnya Nabi menjadi manusia paling sukses mendakwahkan agama Allah. Subhanallah. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Nabi dengan ilmunya dulu. Makanya ayeuna diayakeun aya majlis taklim, aya majlis zikir, aya pondok pesantren, aya PAUD, aya lembaga pendidikan agama. Dari sananya Rasulullah sudah memberikan contoh mengajarkan ilmu kepada sahabat. Di zaman Abu Bakar Siddiq, di zaman Umar bin Khattab, di situ sudah ada yang namanya Islamic Center, sudah mulai ada. Berkembang makin pesat ke zaman kita sekarang. Alhamdulillah. Memang di zaman Nabi tidak ada pesantren, makanya sering ngabidahkan. Iya bidah, tapi bidahnya bidah apa dulu? Kaji masalah bidah. Bidah ini terbagi 2. Ada bidah lugawi, ada bidah syar'i. Ya boleh dikaji. Orang kalau bidahnya bidah lugawi, hanya bidah bahasa, sekalipun bidahnya muharramat, tidak boleh disebut ahlul bidah. Kenapa? Karena tidak bidah syar'i. Kalau bidah syar'i ya. Dulu ada ibu zaman Rasulullah yang namanya Mu'tazilah. Mu'tazilah itu punya kepercayaan ketika surga dan neraka itu sekarang belum ada. Mereka begitu pendapatnya. Nanti setelah terjadi kiamat, manusia sudah dimatikan oleh Allah semua, baru di situ akan ada surga dan neraka. Mereka tidak lihat di Quran bagaimana ketika Allah ngadauhkeun ke Nabi Adam, wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Cek Allah nyiptakeun Nabi Adam. Kapan Allah menciptakan Nabi Adam? Dulu sebelum ada Nabi Muhammad, sebelum ada Nabi Idris. Nabi Adam Abul Bashar sudah diciptakan terlebih dahulu oleh Allah Subhanahu wa taala. Cek Allah, Adam geureusian tu surga ku anjeun jeung ku pamajikan anjeun. Makan makanan yang ada di surga. Silakan semua yang ada di surga. Silakan kamu nikmati. Hanya satu cek Allah, jangan coba-coba mendekati satu pohon ini. Hiji nu teu meunang dideketan ku Nabi Adam. Itu kapan? Dulu ketika Nabi Adam diciptakan, bukan setelah kiamat. Makanya paham-paham seperti ini disebut ahlul bid'ah. Naudzubillah min dzalik. Jamaah yang dimuliakan Allah, hanya tadi tiapan iblis tersepen ke mulut Allah, no iman ke Allah. Nabi Adam dihasut di surga di tengah dahar buah kuldi. Akhirnya Nabi Adam ngadar hiji, Siti Hawa ngadar hiji. Karak lebah tikoro pecah eta buah. Aya izin Allah, beletak jadi wedakun. Tuh Bu, ya, di bapak-bapak mah dina beul enggak betul saya pikir. Siti Hawa makan satu, ai awe meureun leuleus kulitna lebah tikoro mah golosor liwat. Ngan lebah dada bola jadi tilu, nu 2 cicing dada, nu hiji lumpat ka handap nyempil teh belah mana cenah bangin tapi ka ieu. Eta bagian mah beurang.
Makanya di petir mah lamun nyulatan budak leutik awewe bahasana nyokel terus. Sarua jeung di dia. Oh di dia lah buatan teh. Ngan bejakeun ka mabeurang lamun nyulatan budak leutik awewe nyokelna tong gede teuing. Saeutik nu penting cumpon syarat karena anak perempuan kalau dihitannya sedikit beres dihitan budak montok lintuh bongsor sehat awakna. Nu kadua dina wajahnya akan lebih bercahaya. Nu katiluna lamun panjang umur sok leuwih nikmat kalau jadi salakina. Alhamdulillah. Cek bapak-bapak rupana pamajikan aing gede teuing bala nyokelna. Beda jeung nyunatan budak leutik lalaki. Budak leutik lalaki baheula mah sok ku bengkong termasuk zaman abdi. Makana bengkong teh sok lumpat baheula sieun ku bengkong teh. Orang eta bengkong teh singkatan sebab pagawean bengkong teh ngajebeng harapan ngongkong. Sebut ke bengkong. Kapan budak Jonatan budak leutik lelaki budak sok dilahun. Sok isuk bengkong datang, saha mereka lahunna. Itu cenah akina tuh barak balik di mushola. Geus beurangnya. Malum geus kolot berloba poho balik di mushola kau kolot teh dipake nyampai na kasto. Oke samping we mungkul ai pas ngalahun incu ceu bengkong tutupan bah beungeut budak. Namun bisa bengkong budak sieuna numpat manten aing ngangkat samping salah ngangkat lain samping budak udah diangkat ke agak samping manehna aing budak dianak katutup rapi kaluhur anu si abah nongkot bengkong tukang heureus pan ieu budak gede amat pestol ditekenkeun karasa meureun saeutik ngarenyet ti Zulas ya nu aing mah nu Junatan jadi mabur deui kalau nincu. Ya Allah subhanallah pan kolot urang mah ara rapik ibu leres mana baheula kolot urang salat wani make celana jero aya sesulit apapun hidup aya nu nyadak Bang Emo aya saya berjanji awas hati-hati tuh apikna kolot urang baheula anakna ge barokah jera dia jalmi alhamdulillah keun hirup saya aya bahasa saeutik mah loba sok aya nyesana padahal usahana korek-korek cok anak loba teka caritakeun kalaparan betul sekarang kenapa mengutamakan gaya hidup akhirnya apapun diraih apapun diambil rek haram rek halal nu penting aing boga naudzubillah min apa kata Nabi saya di zamanun ala ummati akan datang satu masa kepada umatku di mana la yubali bil halal wal harami umat sudah tidak akan peduli lagi mana halal mana haram nu penting ka hayang aing kacumpona naudzubillah min ece gaduh ajis 50 juta dina panangan cek nafsu aing mending meuli motor ninja tinggal orang yang boga motor ninja can kabeuli mending dibalikan karena motor padahal keperluan pamajikan seueur keperluan anak seueur mau ditutupan ku 50 juta ge moal mai tapi karena mau bernafsu akhirna keun pamajikan geus gogoleran geus teu bisa ngomong salaki anger berangkat ka dealer meuli motor ninja 50 juta balik meuli motor ai jelema bodoh dites motor berangkat ke jalan raya teu make helm aja datang ke jalan raya dipegat polisi kurang pawing garan kan sia ditilang kayak gitu teu make helm modok kantong aya duit 200.000 daripada motor ditahan akhirnya dibayar tilangan 200.000 balik ditilang polisi di jalan keneh keukeuh nyalakeun motor gara-gara sia aya ditilang polisi hukum maneh nu salah teu make helm keukeuh nyalakeun motor datang ka imah motor digulingkeun diciduhan ditincakan akhirnya saking kesalna eta motor dijual deui duitna dibelikeun kana helm meuli helm lagi dua nu hiji dipake nu hiji dijingjing lempang ke jalan raya dengan polisi nu kamar ngilang dasar jelema bodoh datang ka hareupeun polisi pelengah opa ning duit ditilang deui Pak aing rek ngilang naon sia motor ge henteu ceu polisi ai sia saha pas dibuatkeun helmna oh nu kamari ditilang sia orang jelema gelo disebut lagi jelema non sebab karena henteu make ilmu helm Bogor ini terkenal kota hujan leres bos sal sore poek saeutik teur hujan bapak-bapak sakuring imanna tangka rambutan geus bareureum buahna loba mikir
ngomong ke anakna, aing rek ngajual rambutan kudu ka mana? Di Bogor hujan wae. Cek anak mah ka Jakarta bah, di Jakarta mah halodo. Bapan aing cenah saumur hirup can ka Jakarta. Kudu naik naon aing ka ditu, geus bah naik bis ke di Baranang Siang. Naon sia bis aing teh apal bis, teh ke diantar bah. Diantar ku anakna bawa rambutan 2 karung, datang ka terminal Baranang Siang, ditaikeun ku anakna ka luhur, eta rambutan 2 karung dibawa ka jero bis. Diteureun dina bangku. Cek konektor bah tong diteureun di dieu dihandap aya tempatna. Abah jadi dobel bayarna ti bangku jadina. Sabatur teu ka bagian cali. Di mana dan karbat aing saya dihandap bah na bagasi. Naon sia bagasi aing teu ngarti. Abah ngilu dibukakeun tuh bah lega. Ulah 2 karung 20 karung asup di dieu bah. Leungit moal sia rambutan aing. Moal dikunci bah tenang. Jepret dikunci abah naik di kaluhur. Pas diuk hanapeun celobok ase. Keur mah kakarak naik bis oge. Datang ke Jagorawi, supir nggak urungkan AC. Bekililah bukit tiis. Abah bukit bingung ngeculak cilek ka ditu ka dieu. Akhirna maksakeun nangtung bari nunjuk ka kabeh anu numpang penumpang dirinya. Ieu saha nu ngalawarkeun ilmu tiis ya? Ilmu tiis. Sekonektor bah, ieu teh lain ilmu tiis bah, ieu teh ngaranna AC. Rek si Udin. Keuh abah ngomong. Cek konektor pir pareman aing bisa gelut aki-aki ya. Supir ngelehan AC di pareman, mobil maju datang ke terminal rambutan, konektor gogorowokan rambutan habis. Abah mesat bedog cek aing ge naon tah kurak sia ka hade rambutan aing leungit enak beak sia. Memeh dagang geus gelut manten jeung konektor. Tuh akibat bodoh seperti itu naudzubillah men. Terage makana rek berangkat ibadah haji, rek berangkat umroh, diajar manasik heula leres. Diajar maca talbiyah labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Tarik ningali Ka'bah, ningali Masjidil Haram bari maca talbiyah. Ya mah ibu-ibu main sampang berangkat umroh teu tatanya heula teu manasik heula datang ka ditu ngadon hulang-hulang. Batur mah labbaik ya mah bibiluan lebay ya Allah. Lebay ya Allah. Tapi ka ditepak ku tatangana ecel lain lebay. Lain eta maksudna. Ini akibat tidak bertanya. Silakan yang dimuliakan Allah mah orang tua kita baheula nu teu ngalaman masantren, teu ngalaman sakola disebut lagi buta urut, tapi rek ngawaris ngaran ka anak sok tatanya heula ka ajengan ka kiai. Kiai abdi bade ngawaris nami kedasahan nami putri abdi nami putra abdi. Ai naros ka ajengan ka kiai mapan dibere nami agama laras. Canak cenah tina Asmaul Husna sanamina Abdurrahman. Nu ieu nu istri Siti Rahmaniyah. Nu ieu Abdul Aziz. Nu ieu Siti Azizah. Aya, Bu Azizah aya. Ibu Rahmaniyah ayah itu dari Asmaul, nama yang paling baik di dunia akhirat. Amin. Rek ngaran Nabi malah di Nabi Adam sampai ke Nabi Muhammad 25 Nabi candak mangga salah sayjina wariskeun ka nami putra putri urang. Abang ngaran malaikat kumaha Pak? Wios. Guru urang ngaran malaikat. Betul. Mata cicing lagi napanto da penjaga surga. Subhanallah, banyak di kita nama malaikat. Abdi marek dicanak di panghareupna da 4 anak teh nu kahiji Jibril, kadua Mikail, katilu Israfil, kaopat Ijrail. Budak geus gede berangkat gawe ka Jakarta kabeh. 2 bulan kemudian indungna gering ribu di imah. Bapana nelpon, "Dina baralik indung mana gering ribu di imah?" Ikrojul nu pertama datang Ijrail. Cek salakina mah Ijrail geus datang ancan hayam pae. Malaikat Ijrail nu datang. Abdi meresep make bahasa Arab mana? Cara ge ibu aya pasti anu namina Miftahuddin, Hasanuddin, Zainuddin. Itu nama bahasa Arab. Hanya kalau nama bahasa Arab tanya sama guru kita tong sembarangan karena bahasa Arab itu beda dengan bahasa kita. Ada alif dengan tidak ada alif saja akan beda makna. Punten, pilih ayat calogi ibu namina Bapak Jamal, itu mimna aya alifan. Aya namina Bapak Jamal? Alhamdulillah. Ibu punten, lain mamangan ngojai kemari. Kalimat jamalun, lamun make alif, jamalun artina kaset. Lamun dihilangkan alifna, jamal.
artinya onta. Ibu yang punya suami namanya Pak Jamal, lamun manggil sing panjang Pak Jamal, itu artinya cakep ganteng. Tapi lamun Pak Jamal, Pak Onta, ini bahasa Arab, jangan sembarangan. Makanya tanya sama guru, insya Allah. Ya, ulah dina sholat, ulah dina maca Quran, ulah dina ibadah haji aja. Rek ngaji kadia kadenge ibu-ibu keur salawatan di dia. Bila Ijrail datang memanggil, badan terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil, seluruh badan kan kedinginan. Tareng di harapan masjid aya jalan. Nini kukurwakan di ditu rek ngaji. Pas beres kasih si jalan rek nyebrang, ningali mobil motor sing suliwer dari Cibinong keur di aspal, keur dicor, mobil jalanan dia cek mama aing rahanya berang ieu. Berang manteng aing katinggalin ngaji ya. Lila nu geus cantol suku. Pas rehe saeutik buru-buru lompat nyebrang jalan arek ngaji ka dieu. Beureun teu biasa olahraga karak nyebrang jalan kacapean. Beres nyebrang cicing barenya kelantur bari tungkul. Pedah tungkul wae tibeula ditu aya parawan merhatikeun. Cek budak parawan ye nini tungkul wae tika tadi. Sigana balik ngaji rek nyebrang bingungeun teu bisaeun. Batur karak beres nyebrang rek ngaji. Cek budak ora di dieu aing kudu ibadah. Tulungan ku aing nini. Aing grewek disamperkeun di pangku disabrangkeun deui. Ya kira-kira nini nganuhunkeun apa ngamak? Ini molotot ngangkatkeun samping bari nyarekan aing ulah kieu gablang. Aing kunaon disabrangkeun deui. Budak parawan teu narima dipolototan carekan ku nini. Nini teu tahu diri. Batur mama di mana-mana ge ditulungan nganuhunkeun. Mama disebrangkeun karakah nyarekan. Maka loba masalah lain masalahna tanggurak sia goblok. Emang salah wing naon mah aing gerak beres nyabrang mun hararese aing kalar salek nyabrang kita tadi kunaon ku sia disabrangkeun deui. Kakara kapikir ku budak ora ye atuh aing salah. Atuh malai ngomong kita tadi ku main rek ngomongna aing kecicing di pangku ku sia. Teu mah hampura sabrangkeun nya moh aing bisa sorangan. Ya akibat teu nanya teh kitu. Naudzubillah ini. Ayo deketan para kiai, para ulama, hadiri masjid, urang mamurkeun masjid urang bagi salipurang. Insya Allah. Yang terakhir, Nabi setelah berdakwah Islam tawakal Allah, pasrah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayo sok ngaos mah, ayo nu teu ngartos naroskeun, ayo nu teu paham naroskeun ka ulama, ngaji ka kiai nya, naros ka ulama. Insyaallah ketika ibadah kita masih ada kekurangan dan kesalahannya, yakin bakal dihampura ku Allah. Pasti bakal ditampi amal ibadah orang sadayana. Amin. Nu penting tong putus-putus tolabul ilmi. Ada yang tidak paham, tidak ngerti, mangga teruskeun ka kiai. Insyaallah kiai mah jam sabaraha ge siap menerima. Tengah peuting ibu nyeri beuteung, Pak. Umi nyeri beuteung. Salaki bingung duit teu gaduh kendaraan teu aya ke rumah sakit jauh. Aing ka mana neangan piubareun? Kita paktaran modal aya. Lain innalillahi wa astagfirullah. Ingat aing teh pan aya kiai di lembur teh rek maksakeun we tengah peuting ge Pak Kiai Ridwan hampura abdi nyuhunkeun piubareun Pak majikan teu nyeri beuteung. Cenah tungguan sakedapnya sar kiai bageur tengah peuting ge di layanan dipangdamelkeun wapak nulis ayat-ayat sifat dina Quran ditulis kana kertas tos didoaan dibuleut-buleut jadi singir. Cek kiai dia bawa ka imah ka ditu tempelkeun na beuteung pamajikan maneh belah mana nyerina. Maca bismillah 3 kali jeung sholawat di kantongan ku salakina na kantong baju belah kanan. Ai pas balik datang ka imah da buru-buru salah modok kantong. Nu dikodok nu belah kiri aya kertas da buru-buru teu ditinggali heula. Mah cek kiai tempelkeun naon nyerina? Ieu cenah Pak pas ditempelkeun maca bismillah 3 kali jeung sholawat. Korocok cagur harita keneh. Alhamdulillah pas rek ganti baju modok kantong nu belah kanan wapak ti kiai aya keneh. Yunu tempelkeun na beuteung pamajikan aing naon ieu? Mi mana kertas tadi? Iya Pak, cek tinggalin nota. Pas dibuka rekening listrik ditempelkeun apa? Ini karena bertanya insyaallah sukses karena ngaji, sukses dunia akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbal
nyarios mah hoyong keneh waktosna tos siang da juhurna ge tos 11:30 langkung sakedik da di dieu seueur nu tarbih nu hadirna mudah-mudahan teu kakantun salat zuhur tepat waktosna. Doakeun sakali deui guru urang sakeluargi sing ditambih-tambih panjang yuswana sehat jasmani rohanina naon cetitakeun kumantena dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Urang mujanten jamaahna sing dibarokahkeun fi dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Punten ulah kabubar sadacan ditutup doa ku urang sadayana. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in bila taufiq wal hidayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.